Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum pendengar sadayana urang masih kana tiasa patepang nanggo deui. Tiasa sasarengan deui sok sanes mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dihanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna Khodam karyau kok dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 7 nanya. Mudah-mudahan kau enak iya cara dongeng Sunda teh sehingga jantan kan bang lebur kalabu pengabrah mana hiburan kau mitra-mitra sadayana di mana waya yana di suklakna di siklukna anu sami-sami mika cinta termika rasa pada seni budaya Sunda etang-etang memulai seni urang seni tradisional Sunda mitra seperti tenyang kolong tinggal waktu semangat urang dilajengkan di dongeng Sunda teh milu jeng kandang mungkin milu jeng manco di nahapena sewang-sewangan rung. Pala mitra kaum dangu sadayana. Si kawak anu geus ngamprah ka daerahna Limbangan. Si kawak anu cikeneh ka pasantren tur barangna laku. Di pasantren mangrupakeun kitab di antarana Jurumiyah, Tijan jeung Sapina. Cira pisan bungahna. Sabab lain eta hungkul anu payu teh aya tiung. Oge jeung baju koko ge sabar setel di pasantren hungkul ge si kawak harita geus kempes bawa. Si kawak ayeuna anu keur dahar. Ok ditanya kuna boga warung harita. Yang aya ieu teh aya kolor teh? Kolor? Ah ya mang, kolor kumaha? Aya nu boxer aya. Ah nu boxer we jang kolot mah. Oh nya. Ya tuh mang nya. Oke tenang. Bapak-bapak didinya narenyokeun ka si kawak. Ari Ujang teh anakna mang nahar di lain. Mohon mang. Oh. Bapak ka mana bapak? Bapak mah ka pali ditu, da icalana ka daerah Kaum ka ditu di daerah Garut. Oh, daerah Garut. Tapi bagian ka dieu ayeuna. Oh, teh sok uih sabandinten. Ya kumaha yeuna we, Pak? Kumaha kawengianna di mana gitu. Ya jika nama ayeuna mah moal uih da. Di ieu wae ayeuna tos siang kieu, Pan. Can tok kedah duwi ka ditu ieu teh jika nama ka daerah Cijaringao ka ditu. Oh, ke muter ka ditunya. Muhun gitu. Sok duwi ka mana wae teh ka wado dugi teh. Kadang-kadang dugi pak, ih menit lebih nak keranannya, ya kemana we pak, dah dagang kieu maningan, dah kami gaduh toko bang beri ngajentul di toko, ayo dagang kieu manya, itu dari deran tebih mendahes ya tuh pak, ini nama ku zaman ayo nak, apa kau yang maksa kene, oke ya tatu jang, ya tuh sana sekiat mang ku maksa ken, pak tuh pak, itu anggela ya, oh mohon mangga mangga sokal duh kaganggu dinya, ah wis tina nanti. Antuk nasi kawak harita dahar anu tinggal setengah deui ngadon ngobrol. Tadi tanya mah kudu ngabetem mah. Antukna menang sawara menit si kawak geus beak di dahana. Tergot nginum. Ah sakantarana kopina teh Pak lah. Oh mohon mangga-mangga. Si Mamang nu boga warung harita. Langsung we panyadiakeun kopi. Pamajikanana anu kakarati cai meureun ti pancuran daerah dinya mah ada di Limbangan loba pancuran geuningan. Harita katingali asup ka warung bari moal kukumahanan. Geus di kumahan. Jangan nyenong tiung henteu. Aya, Bu. Bade tiung, bade daleman oge aya. Oh, kitu. Ningali atuh entos tuangna. Atos. Jangan ningali ibu atuh. Mangga-mangga, sarap. Ceuk si kawak harita bari langsung we ngalaan daganganna. Sanggeus dagangan dibukakeun harita berak dina bale-bale nu aya di dinya. Sararea harita nyalampeurkeun ngariung menikot aya kana 8 urangna nu ngariung. Mudah-mudahan we si kawak panhatena sing meuli kabeh kitu. Ieu kaos sabaraha mang? Ceuk eta budak pemuda. Ah murah nu kitu mah 25an jang. Tah, 25an oge. Ieu mah sae ieu mah. Tah pemenu ieu tah. Anu ieu mah 40. Ih, awis ning nu eta mah. Ya bahan apan benten. Paimetina katun. 40 teh pemijeman tina ya
Ya biasalah gitu. Nu iya tuh tong sakitu aja mang. Bare-bare hiji nyanakna. Kalau kasa eta aja biasalah paragi ari ieu baju olahraga ye. Oh mohon teh baju olahraga tah. Oh MU ieu MU. Sabaraha nu kieu mang? 35 anu kieu mah. 35 nya. Tong sakitu mang lah. Meuli ieu jeung celana sakalian jeung kolorna. Oh sok kanggo ieu kanggo main bal. Mohon. Apa mi pesen itu setelan kieu tiasa mang tapi hoyong nganggo ngaran gitu. Hai merekna ayo na logo na logo kumaha nya asal ieu mah nya mamang perintahnya abi mah ngadamel pagitan di Bandung gitu sabaraha teteh mang ya tangan panjang 80 tangan pendek 85 80 lah bios naon tapi tos kanggo kantun nganggo we tapi mami hoyong benten-benten nomorna awis gitu mah ada awis ku nomor ning batur mamang sok aya nu teu di sablon geuning naon sebutna teh. Oh, di eta naon namina teh lah muhun anu ku mesin teh langsung gitu nya. Patos kaos olahraga karar itu muhun. Biasa eta oge. Merangku ngawis lumayan. Sabaraha nu kitu mang? 140 teh tangan panjang mah 160 teh. Oh, tiasa kirang mang. Aduh, nya eta panen. Awi kudu ku sablon mah nya mirah kasebatna. Tambah pindi separuh sprintingan gitu mah awis teh mata teh naon hirap deui memang abdi oge puguh amina teh teh selami itu kontrol ka kompleksi jadi kieu hirap deui gitu tah yang nu kitu mah abdi teh bisa juga tewe mirah gitu ya biasa dikirangan sekedik tapi ya i mungsa losin mah nya lumayan awis itu puguh demi aya kana 50 siki atau 30 siki mahnya bebas ya teman bade merek naon bade nomor naon aksara naon oke sok we gitu sublim mohon di sublim tah di sublim kami di sublim mah memang lumayan awis gitu tapi nya kualitas oke gitu menjamin cek si kawak kali mah dipinter ngomong nanti si kawak teh masalah itu jeung ngarti we si kawak nebuan tukang dagang teh ya meureunan apa sublim segala rupa sebenarnya macan pernah si kawak kengah nanti ada bapana nu sok mah mun aya nu pesen teh sok kitu sublim sublim cenah kitu ditinggalian ku si kawak teh memang heeh sagala na kawas di sablon kitu kawas olahraga teh geus sepinuh hayang naon-naon tah yang nu kitu mang di kasebelasan di dieu gitu jang kanggo bola bola mah berarti sabaraha hiji pesenna ya ABW panginten di kampung sok AB sistemna teh ya pesenna paling 30 lah 30 sekian biasa kirang teh mang biasa sih ya tapi dah tong apa nonton tong 140 tong 145 atuh gak sesuai atuh 140 atau 120 atunya aduh kecan kenging masih kena iya 120 sesuai pami pada emas 140 anu tangan panjang nah 150 pada emas itu dan ngepas kemana orang taruh sekarang tuh karena rencangan hula memang mereka dia diiraha enjing beri ui oh jadi tapi kena laras kena ayo na wengi pengen kabar udaknya nyati langkung ya tamah kan pami iya mah ya kabi gitu wengi aduh HP itu mang HP itu butuh acan acanak memang teh nanti dicanak mau di toko kene padan si mang mah teboga meren mangnya ya gitu teh ya HP bapak mah ayah tapi tante rawasnya yang kewe tuh mang isukan memang jam sabara kira-kira ka dieu ya biasa lohor lah paling oge dugi ka dieu mah da bare ka ditu heula bare ka naon namina teh jadi ngaho heula oi tebi-tebi teuing mang kawado sakalian ka ditu henteu nya dugi ka dinya we hungkul jadi ngaho hungkul oh gitu mun atuh mang ya kewe enjing abi ka dieu meureunan nungadogan di warung jadi dia kira-kira jam nyati lohor ka ditu we meureun besok nongkrong di dieu da amun waktu ayeuna naon ayeuna mah hoyong eta tah tapi teh mawis geuningan kaos eta tah meni 45 duh terus we 40 atuh lah sok sok 40 ngalarisan we ieu malah kaos kaos kaosan mah nu lain mah da atos anu kaos kaosan sok bapa bade ieu kolorna
Ya Pak, pakai dua wetah kolor etata nu belang-belang etata. Oh iya nu boxer iya Pak. Sok. Sabaraha nu kieu? Ah, mirapa nu kieu mah mung 15 ribuan. Mun 15.25 tuh duanya. Sok bae lah Pak. Antukna si Bapak ge meuli. Inu pemajikan anak harita ningalian biasa we pakaian awewe jeroan kana ritu we. Cangcut segala oge harita dijualan. Ya sabaraha aja nu kieu? Tambah 10 tilu Bu. Mani 10 tilu atuh. Mun da tidak piraku, dijual 1000an kieu mah da Bu. Berharga ieu mah kacida pisan berharga na sok ya. Mani sok budak teh. Hayang ieu panya. Ya sok kumaha maneh da moal make bapa mah. Ai. Usina unggul make teh. Hehe, da mah teh. Nih, tiap budak pemuda ye. Si kawak harita nyemenger. Mulai nao ge harita miluan meuli aya kaos, mangsa kaos oblong nu kana ritu we nu murah-murah teh harga di kampung mah geuningan. Jang paragi ngarit eta mah jeung paragi nongkrong ari sore pangpangna mah da. Nu antukna si kawak dirinya hongkul ge geus sabuara potong payu. Jeung boga pesenan nya kaos lamun jadi mah poe isuk cenah kitu. Antukna si kawak neruskeun di perjalanan sanggeus mayar. Ciri bayar we si kawak mayar utahar jeung kopi. Tukang warung jeung nu aya dirinya hampir kabeh meuli harita malah layar ka si kawak. Ceuri si kawak nah teh alhamdulillah cenah. Syukuran si kawak nu maha kawasa lantaran daganganna geus hampir beak dirinya ku. Mangkaning jauh keneh lalampahan teh si kawak teh biasana sok nepi ka daerah naon Jaringao ka belah ditu. Antukna si kawak leumpang harita. Tegung sirila si kawak harita gogorowak we biasa gerowan. Kogorowokan ngaliwatan sisi balong teh anu lega teh balong teh. Kaos. Pakaian. Si kawak harita. Gegeroan. Atar bi gogorowokan. Mang. Kadi gara-gara. Aya ieu teh mang jeroan. Aya Bu. Mangga. Kawak harita. Langsung mengkol we. Gek piuk si kawak harita di atas. Sok Bu jeroan nanaon kerudung kana di seueur masih kana seueur Bu sok. Si kawak harita mukakeun buntelanana. Sok biasa we dibuka ditutup dibuka dibuka. Katingali eta buntelan teh geus carang. Harita anakna kala luar katingali budak parawan dua. Bapakna katingali memakai kopeah ka hanapna make kolor. Ai bajuna teh dibu teh di kancingan. Agak ngawon wae teh Jang. Ah sepatu biasa wae Pak, aya kaos, aya kolor Pak. Cek si kawak peuring red kolor. Si bapak-bapak harita nu geus ngebesot. Nyaho wae katingali we kolor geus ngebesot teh. Mana yo? Kudu mangulikeun kolor yo. Geus boga kolor bapak nu teu soe hening. Ih meni teu kaom, meni kot ih. Utare-tare teuing teh kamari anyar keneh ka si Mamang. Aya nu kamari nu ka dieu teh Mamang teh bapak. Bapak lain. Ah mohon teh, Mang Nardi. Ya, Mang Nardi. Mohon pun bapak teteh. Iya, enak kemana memang teteh? Aina teh nuju ke daerah Garut itu, daerah Sukabening we kali itu, mana Raja kali itu we, pas kali itu. Oh, musak rasa perih, rasanya si bapak teteh. Paling nggak merasa kasep, nada? Wah, kasep, jeng kasep. Cuk si bapak harita, dak parawan harita kerja panjarengeh we. Sok atuh teh beli bade naon teh kerudung tah ye yeah. Kerudung warna beureum mang aya ya tah sok tah ye cik punten tah ye tah nu ye sabaraha nu kieu mang nu kieu teh 17.5 ye teh tah anu 12.500 tah ye ngan padah nyak kitu carang ye mah tapi beureum na mang padah carang ye mah kanggo ngayak kitu kanggo ngayak naon ya naon we kutu ge teh naon ih mang mah petang ngayak kutu. Ya tengting 17 satu mang ah. Ya benar 12 nya. Menyatu. Itu ngalangkungan atan jenis. Nah terus gitu mah. Terus saya pilih badai malah karunya. Ya 15 we. Tapi masih anak kena dua panduan pengen tenan. Tapi mentuh yang kerudung mang dah atas ayah bima. Ya kita budak kawin uji na duka lancik. Na duka adi na dasar wa. Bengit na teh jeng sarwa di sigah nu. Ari lancik teh sigah nu. Mana nu kolot manu ngora. Ya memang tah. Arek mana kerudungnya tak? Boga duitnya nya. Ayah duitnya mah.
Jika kata budak parawan hari tabari ini kajero nyokot duit bareng. Arek teh kerudung. Arek tapi nu itu tuh nu hideung mah nu hideung. Anu nu hideung mah mung nu ieu hungkul nu mirahna ieu mah 12.500. Ieun teh aya nu pas kieu kaos. Nu itu nu beureum. Lah ya sep pugu kita teh nu eta teh. Aya ge teh nu eta teh nu nanamina teh. Ungu teh nu ungu tah. Anu ungu mang? Anu. Eta. Ieu sabaraha mang? Sami ya teman 17.500. Terus saya minta kedua tah, jadi 15.32 tah. Kirangan atuh. Panah tadi terus dikirangan, kirangan 5.000 tuh. Teh, bawa ke nutetnya duit tadi kamar tah. Di belah mana teh? Tadi na lemari. Hari tadi na merenan. Saya sebut lagi adek. Ibu sirilah adik nagis datang dari hari itu. Mang jantan sabaraheun? Ah, jantan 30. Nah, kalian atuh jeung mama. Mama jeung bapak. Cek budakna harita sanggeus nyokot kurudung mung ditamayarkeun inung teh inungna nyengir wae jeung jadi bapana. Pait sia. Nya tuh. Eta budak langsung asup ka jero jika mere nyobaan kurudung. Geulis henteuna meureun kitu hari katingal ieu teh bangetna tuh kiwas kitu. Inungna ge harita teh geleng, beuli cenana jero harita. Seterusna meuli jeroan we inungna mah geus sarara beurit meureunan salakina meuli kolor we dua sararea harita meuli dina saya imah-imah teh tukung sirila ibu-ibu datang harita ih anu dagang euy meni digurumut kitu cenah anu jang ieu biasa bu tabu aya ieu tah kanggo si bapa tah sarung koko tah ieu antun sakieu deui nyaepkeun ieu masuk dimerahkeun we lah ceuk si kawak harita. Iya sama raya. Oh, itu mah kerudung. Iya, tanu iya na 12.500. Iya, 17.500 bu. Iya, mana tungsok itu tuh, mana habis nakeranan. Iya, nu mirah tuh tan 12.500 tah. Tuh, saya iya mah. Nah, tapi carang mang. Ya kan, artos mah nggak bawa dong, meren bu. Nyampai lah 12.500 pergi. Iya, pergi nongkrong hari sore. Oh, nyamun mangat. Tungsok itu tuh cobaan weh 10-nya. Duh, tak cantiasa, 10 mah 12 paling oke. Bayar sabar hiji nganggona tuh, tilu banyak bayar, 10 tina naon, ayah hiji mah duh, dah gayaan pisan tuh kabina. Ya emang di mana sih? Cek si ibu-ibu hari itu, abi mah di Garut bu. Di Garut? Meni dugi ka dieu. Wah, ka dieu mah sakedi ka tuh bu. Ka dieu tuh biasanya ka wado abdi mah dugi. Buka di daerah dia mah dah sering abi mah antara dugi kepali dia gitu kan dia masuk kepali baku bapak kan dia teh bapak nu mananya terang mang Nardi teh oh putra mang Nardi mun paingan atuh di sarwa kasepna cek ibu-ibu hari tam di cementil nangkarana sedengkeun si kawak mun tiba imut we ngagalenyu ngadenge ibu-ibu nu cementil kawas kitu teh. Antuk nak si ibu ge meuli harita sanggeus ibu dinu meuli si kawak harita mengket di gemolanan. Saeula tuh jang. Ah wias bu atuh nuhun namanya di warung tah beta atas tuang jadinya. Oh. Yang tersebut atuh nuhun pisan ye sing awet barangna dianggona atuh abdi nampi artos nanya sing manfaat. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harita si kawak pada nempokeun ku ibu-ibu. Budak teh meni kasep na karana nyedaekan dinya dagang mukarari itu nyandakang baju kangge dadederan gitu daekan teh. Nah teu di Garut, nama di Garut ge loba pasar. Ah nya meureun ka hayang liar we, meureunan da beda-beda jelema teh aya nu hayang we cicing, mukana teh pasar atawa jongkok. Meureun ieu mah hayang boga pangalaman ongko jeung bageur da budak teh nya. Anak Mang Nardi nya teu nyangka sugan teh Mang Nardi teh boga budak gede. Jeung kasep deui. Si kawak harita gegerwa gorogorokan deui. Pakaian, Bu, arangwani, Bu. Ya, aya tiung, kerudung, ya, samping, sarung, ya, Bu, sok mangga-mangga. Tah, Bu. Istana naon wae, Jang? Rupi-rupi we, Bu, sok gerak. Jadi si kawak harita beri goloyo harita si kasih si kan wawuh we si kawak mah
Da memang kitu meureun. Adatna ya tukang dagang. Sararea rob atuh nuker ibu-ibu nuker nalalongkrong ngomongkeun batur teh harita langsung we meunis paciweuh. Duka rek meuli duka moalna mah milihan geuwat. Enu kieu sabaraha hajang? Oh, eta mah 17.000, Bu. Ih. Piranan baju kieu ipis ye mah. Tapi mohon da ipis oge teh mah berharga, Bu. Sebatna mah. Sok geura ibu anggotang ke bari bobo anggo acokan eta angguan eta lah mah teh si bapa geura sok. Ih, ujang teh ni. Nya mohon budak. Eta mah paragi na panaya kitu mah. Ya mun tukang dagang teh bujangan pas ningkat acan. Alhamdulillah teh acan Bu, puguh ge. Acan laku puguh. Emang di calkeun kitu. Nah, aya nu meser mah nya. Mah burung ditampil Bu. No sakinten-kinten ka hartos mah gitu. Cek si kawa kareta panyol. Ibu-ibu saleserian bari bae nu mabuk sagala ka si kawak meneh yang kapuji nakaranan. Ibu-ibu dirinya teh cara rentil deh. Nu ditawarkeun ku si kawak kareta dikeukeuweuk we ku salah sahiji ibu-ibu anu katingal di jangkung nakaranan. Nangenteng sakitu tuh Jang. Ah sabaraha tuh Bu? 15-nya. Ya tidak naon lah Bu. Cek si ibu baju paragi sare teh sebut teh naon atunya ngaranna teh lah. Harita dibeli kata gue ibu-ibu langsung we di diwitan harita siga ulah ku batur deui. Ulahina ngareret dalontan halus. Rupana teh ungu eta baju teh. Meni katingal payus nakaranan jiga mau dipake teh. Daster ngaranna tah aduh mun dipoho tah daster. Ulahina harita neangan di daster anu bade kawas kitu tapi da eueuh aya oge daster anu corakna kemang-kemang hideung aya anu corakna kemang-kemang bodas rupa-rupa we daster ngan anu ungu mah mumung eta hungkul gitu teh deui jangan warna ungunan kawas kitu epu da teh tadi teh pangsayana da panglakuna Bu pangaos mirah geura sok jeung si kawak mun pinter bisa ngomongna teh atuh nu ieu tah Bu nu hideung tah saya tah. Sok belel nu hideung mah. Nya kumaha panganggoan Bu, aing nganggoan apik mah nya moal atuh. Kitu. Sabaraha anu ieu? Nya sami wae, Bu. Tos we sadayana lah ieu mah ada. Tos ieu si Ibu itu ge 15.000, tos sadayana 15.000 we dong pirakul bae nawiskeun deui kitu. Ambil hijat mah. Ah, pigi hiji ya. Ih, mana mah mun miluan wae nu kieu hayang nu kieu milu nu kieu. Nu lain atuh, teh eta cara panjangna. Ieu rek abdi teh ieu antuna. Si ibu-ibu hari itu beri amejen-amejen cara rentil keranan dalantaran dagang teh kasep da si kawak sanggeus sararea beres mareuli hari itu si kawak oke ngaleos hari tareuteup ku ibu-ibu si kawak hari itu terus we nawar-nawarkeun kasaban imah itu jeung yeuna laku-laku-laku nuantukna si kawak teh barang teh ngolencrang tinggal seutik deui nu kuduna nepi ka jaringan biasana ayeuna mah nepi ka dinya teh geus beak dimimitian tadi kuna boga pasantren. Aing geus bayak ieu geus bayak di dieu mah nyaing kudu balik ieu mah meureun jigana mah. Cek si kawak karita. Manya. Mah mungkin diteruskeun ah aing balik deui ieu mah yeuh. Tapi kana tadi tuh anggur iling bari balik ka jalan raya. Cek si kawak nu antukna mutuskeun rek mulang kawak. Tapi rek ka jalan raya cenah jalanna. Si kawak karita mapai lemur anu berasna ka jalan raya tadi dinyangke si kawak rek naek elep biasana mah sok nepi ka Limbangan lantaran geus tetela geus jauhna karanan ti kampung Limbangan teh kudu kana elep nu ti Tasik elepna teh wah geus jauh aing teh mapaya mapaya lembur teh yeuh geus nepi ka dieu bae mana ieu nya jeung si kawak bari urang rieuk da geus eueuh imah belah dinya mah aya teh pasawahan we hungkul si kawak leumpang harita genolan seutik deui guna genol paling aya sabara potong deui lah pakaian teh. Ngantukna si kawak harita jol we elep. Badung, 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 badung. Ah, Kalimbangan, Kang. Ayo, naik. Kecelak si kawak harita naik bari nangkel. Tah deukeut yeuh. Sanggeus tepi Kalimbangan tukung sirila heuleut sabar menit bari nepi Kalimbangan. Cereng si mayat si kawak mayar harita kurang 5.000 perak sing deukeut ke 5.000 we si kawak mayar. Sanggeus kitu si kawak harita lempang ka jalan koral anu katonggoh ka ditu. Nah eta kadinya jalan teh teman biasa mah. Kamana Jang? Cek tukang ojek harita. Masuk kawan ning mang. Wah atuh tebih. Engke atuh antosan jam 7.
Iya sok aya nu ti dieu roti Bandung sok aya kadinya elep. Oh sok aya mah. Mohon dugi ka Sukawening ka ditu ka Cibatu. Tapi dukung dugi ka Cibatu. Ka Sukawening mah sok kana ojek deui atawa kana angkot deui meureunan. Oh nya bios we. Si kawak bari ningali jamna harita nu tetela. Geus jam 6. Sagedeung deui magrib. Fungsi lila bener we kadenge magrib. Kawak harita ka musolaan wae didinya. Dede keter parapatan. Sanggis beres, kawak harita nus terus nada lapar deui dahar weh heula kawak. Kebeneran dirinya teh warung nasi padang dahar weh heula. Sanggis mayar 12.000. Si kawak ngaleos deui terus nongkrong di tempat ojek. Mani tebi jang kadieu ti Garu, ti ieu ti Sukawening. Ah, mohon mang. Ah, sok dugi ka ditu abi mah sok dugi ka Jaringao kadang-kadang. Sok ah dugi ka mana weh gitu abi mah. Kadang-kadang sok dugi tuh kapali ditu abi ka Nagreg dugi. Oke, okay. Tara nyana kendaraan. Nah, bingung tuh da bade nyana kendaraan ge. Tah mun kitu mah pae jalan ieu da sapanan terang jali da dari Meka pegunungan. Ku kendaraan mah kumaha anggar disimpen-simpen keneh paling ngobi dititipkeun. Oh, mohon nanya gitu mah nya. Tapi da kadang-kadang sih abi oge sok nyanak disimpen di dieu tapi di si bapak itu tuh Pak Abdul. Oh gitu. Oh, paingan sok aya motor ngajugruk di dinya. Mun abdi teh. Ya kitu bapak oge pansami tukang ieu. Saha bapak teh? Mang Nardi. Oh, itu putra Mang Nardi. Eh, atuh Mang Nardi mah geus 40 tahun dagang ka dieu atuh geus pada wararawuh we di dieu mah. Mohon tuh ge. Nya ya tukang dagang bapana anakna geus sarua we bener. Nya halus lah itu mah. Geus kana ojek atuh. Ah, kana ojek mah apa tuh da. Lah, go 50 bae sok lah. Hitung-hitung ulin we kada itu kebenaran boga dulur di ditu. Daripada ayeuna sok ngantosan ieu jam 7 teh biheung. Mamun di itu na kadang-kadang 10 teteh. Kawa ka di tengah huleng. Tapi hayang dugikeun ka Sukawening mah. Nyakeun bae lah didugikeun da leuwihan bengke nya jang bensin nepi ka ditu mah. Boga paneh we mamang ge boga dulur di ditu di naon ngaranna teh? Tiba Cibatu. Oh kitu. Yang mana tuh lah sok we. Tah kitu atuh mah teu ngadeguan wah lila ngadeguan mah. Sumpah bener lila. Padahal mangke di mah nyanak motor biasa geus cuman mohon bubu tadi teh motorna kalarasan dianggap ku bapa da nu abi nuju resak motorna. Cek si kawak anu memang motorna teh memang keturun mesin da meureun hayo dikeber we terus ka tempat-tempat lain. Nu antukna si kawak harita naik kana motor. Da teu karasa sabenerna mah da untungna ge gede si kawak mah kana motor mayar 200.000 mah. Moal karasa cek paribasan komo eta 50.000. Harita tukang motor tukang ojek atau heun dibare duit 50.000 tadah ngahaja hitung-hitung maturan maturan tukang ojek sabenerna masuk keueung cenah ai sorangan tukang ojek harita semprung we ini mawa eta jalma nu ngaran si kawak di perjalanan tukang ojek ngobrol lain cenah ngaliwat ka belah dieu mah da bubuhan daerah jarang loba imah cenah sok loba begal kakarage beres harita katingali aya dua motor harita nunuturkeun ka tukang ojek. Tukang ojek geus deg-degan, astagfirullahaladzim, Jang. Itu juga nama tukang, aduh, emang gitu begal mah. Ah, tenang memang, tenang. Cek si kawak harita, nitah tenang ke tukang ojek. Mau tukang ojek, anu, ya tegas deket deui, marake motor nanti trail, ya tukang ojek. Minggir. Tukang ojek, kita minggir. Tukang ojek mah geus apalin, jika nama kaeta jalma. Sanajan tua buh oge tapi apa lantaran eta jalma teh sering cenah sok pulang anting halawiri wae. Eta tukang jalma nu mawa motor dua hiji ewang tarurun dua. Eka mana? Ka Sukawening mang. Ceuk si kawak kareta sedang tukang ojek mah cicing wae da teu ditanya naon tukang ojek mah jigana mangartieun eka tukang ojek mah si goblok teh tah. Ngartieun teteh ka tukang ojek mah. Hare-hare ka tukang ojek mah da nyaho beu duitan ku motorna ge motor kitu we hungkul nu geus asak mesinna. Mah pi dijadikeun duit cenah meureun pikeun. Ieu we katingali ya tukang kredit geus puguh ya. Turun. Rek naon mang? Ceuk si kawak harita pura-pura reuwas. Turun, lain rek naon turun eta.
cek salah seorang na berinya kelana rita kena kantong si kawan. Kenal mang? Turunlah ke ngobrol. Jerut atau si turun harita. Tukang ojek tiba di ngomong harita ku tiba ngawal hodwe rewas. Dan sebentar mah tukang ojek mah tara di kumaha-kumaha. Loba tukang ojek dah nu. Di para rega tapi dah benar-benar tukang ojek dah mah teri kumaha-kumaha. Dan nyaho. Mau naon eta? Biasa mang. Tukang jualan keliling lah di dia mah. Cik nama-nama-nama. Cikawak harita mikun. Tah. Cik cikawak harita. Tempuan ke tuku cik. Bagian awe hunggu geningan. Eta naon tanah kantong tah. Duit. Cik cikawak harita ngebejakan duit. Tukang ojek meninggal nyap. Cikawak siga anu bodoh. Cina cik pikir. Nah, makanya jeng nyebutkan duit segala. Aduh. Eta budak pemuda teh. Makanya jeng nyebutkan duit. Ya lah. Cilaka gara. Karikin. Cik nampu aing nomor wak. Cik eta jalma ketingali harita beringur-ringur kumis pake tato aya tatoan segala. Antong mang iya mah. Bahaya tuh iya dicokot mah. Lain dicokot nampu aing nampu. Cik eta jalma beringa deketan gerwak harita nyepeng kan tas misal urang mah. Cik kawak gewat nyepeng antas. Harita tuh si ganu siun nah kumah si kawak. Yeay mani pelit-pelit tinggal yuk. Cik eta jalma nongtak kan tawang si kawak. Karena tak-tak. Si kawak harita malikan. Emang gak naonan sih. Pake jangan nontak-nontak segala. Saya mau darah yang hirup mah. Yang selamat ente. Beja kadi genata. Moal. Cuk si kawak harita. Kurang ajar sih mana ini mengalawan segala rupa. Hajar oi. Eta nutiluan tingker ajeng. Sedangkan no hijin ada harita kurenang tunggu deket tukang ojek. Tukang ojek harita tuan ingat reret-reret acan. Murungkut pesiun nunda. Jeng nusa urang nunang tung naoge harita tengah reret iya ke tukang ojek hare-hare we de nyaho meureun nanti keblek nanaon tukang ojek mah di dinya paling oge ongkos na can dibayar kitu pikirna. Si kawak harita diserang ku tiluan harita mundur ka tukang ka tempat anu lega. Anggeus si kawak harita aya nangtung mancu dina tempat nu lega. Eta jalma nu tiluan harita nyusul ka si kawak. Ek dibikeun moal. Moal, cek si kawak harita bari nyerenge. Urang ajar sia. Semerut eta jalma narajang ka si kawak. Nu maksudna rek ngahajar kana pas cukang irungna si kawak. Si kawak kasebutkeun jalma anu teu guguru teu nanaon tapi ngabogaan ilmu pangarti anu hebat. Sakolepat harita leungeun si kawak nyusul kana serangan musuh anu leuwih tiheula. Can nepi serangan musuh kana pelebah irungna leungeun si kawak harita geus kagempur kana pelebah dadana. Hiup jebrot. Kalayang. Cungkal. Jalma nu katengeul ku si kawak harita tapi kang ngatleng aya kana sabar meter atuh puguh nu duaan ngarengkok sabada harita. Si kawak anu nyengir harita, ayo maju. Jeung si kawak harita. Eta jalma nu duaan kapaksa manehna nyebut bedog. Seret seret bedog tokok lain bedog panjang ieu biasa bedog tokok we anu disumputkeun dina jero kolor eta bedog teh sabada tongkap pangih ku batur meureunna. Coba lamun mah bedog panjang mah geus tang tuh bakal katempo ngenolad. Bedog tokok dicabut harita tinare lebah bujalna. Seret. Seret. Bedog tokok harita dibuat babit. Si kawak harita nangtung mancuh dina tangtungan tetep we posisina tenang nakeranan. Samalahan si kawak harita mere jeung ngorong segala rupa. Kasebelan. Sangaran sia. Mun hayang ngaran aing mah yeuh. Tukang kredit ngaranna kawak. Ceuk si kawak harita. Usah terusna si kawak ngoleskeun urut korongna harita kana batu di sisi jalan bari dongko. Sabet keur dongko aing sepelut jalma nu lain harita. Ngadekeun bedog si Mamang nepi ka peureum atuh harita nu ditumpak dina motor. Tapi si kawak harita sigan geus waspada barang harita leungeun anu ngacung rek nyebetkeun bedog kana pelebat tonggongna si kawak harita ngaculurkeun sukuna nu belah katuna. Hiuk jebron. Rancana sia. Jeuk eta jalma bari ngadagieun ka tukang. Sedengkeun jalma nu ngaclang tadi harita teu hudang deui meureun kapiuhan du meureun jiga nama. Tinggal saurang deui harita unur-unuran ret, kabaturan nu keur nangtung we teh tadi molohok. Teu nyangka meureunan eta tukang kiri teh jago na karanan. Kadenge ngaranna kawak. Pok eta jalma ngomong bari nyentak. Kawak. Ramja ada paingan sia heuras. Boga pangarti ningan deui. Lain boga pangarti. Boga nanaon dewek mah. Kan bongana we maneh make jeung ngaganggu ka dewek segala rupa.
cek si kawak harita beri nyengir ngelelkeun letah si kawak. Atuh puguh we nu duaan harita cirih leret beri jeung amak nakaranan semrut eta jalma hayang nyaho da jangkung badag atuh beda jeung si kawak. Nya ge si kawak mah jangkung ngan pedan teu badag teu buntet. Eta mah jangkung badag teh bener. Leungeunna ge selir babalingbingan semrut naraja harita lamun keuna jiga makana irung bakal langsung ngelok ka jero irung. Barang harita leungeun geus tarik nepi kan babah irung. Kep. Loba peureupna harita rames ku si kawak. Eta jama molotot segala rupa bari jeung salangap ngelel bagating ku nyeri ajeret-ajeretan. Si kawak sanggeus kitu harita nongtak leungeun sebelahna deui bari hangahantemkeun peureupna kana pelebak gado eta musuh. Hiuk jebrod lengak. Waduh, kubrag. Eta jalma sirana tibanting kana pelebak knalpot motor. Si Mamang anu keur ningalikeun ka molohok harita reuwas parang ningali sirah nu gebledug harita kana pelebak knalpot motor. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Aduh, teu nyangka ieu budak teh. Dari ka gagah kieu euy. Ceuk si Mamang harita reuwas tapi bari jeung atoh da musuhna eleh kabeh. Duaan anu ngajarungkel belah ditu sedengkeun ieu nu ngajungkel sedengkeun jalma nu teu katinggang naon-naon ge pura-pura ngajungkel anehna teh. Eta jalma memang bakating ku sieun nu ujung ngarumpuyuk we pura-pura pipingsanan ngagoler dina jalan. Si kawak nyampeurkeun ka jalma nu teu dinaon-naon. Kawak kana kerahna. Kurang ajar sih pagawe teh saban poe maneh teh tukang ngaganggu batur lain. Cek si kawak harita bari centrek. Pelebah irung harita disintrek. Car atau getihna eta jalma. Lantaran geus disintrek ku si kawak. Aduh, ambun, ambun, ambun. Cek eta jalma langsung we harita. Si kawak ngejengkangkeun eta jalma, gubrag eta jalma harita totolonyongan. Nolamur harita dina sisi sawah. Si kawak harita pok ngomong deui ka si Mamang. Hayu Mang. Cek si kawak ngaleos bangun. Eueuh, kajadianna naon? Tenang we si kawak mah harita. Leos atau si Mamang anu ngadurutut. Palebah tarangna nepi ka hideung lantaran ku knalpot ka sebrot. Aram jadas ya. Make jeung knalpot di kana hulu aingkeun. Bangsa teh sia, awas ya. Cek eta jalma bari ngahareuring. Lantaran nyeri nakaranan meureunan. Palebah gadona ongkoh. Cabakan we terus harita. Pas katingali huntuna unger pas dicabut harita dioyageun langsung muruluk eta dua huntu lagrag nu balang handap. Aduh anjir lumayan gelo ieu jelema. Nu duaan pingsan. Anu duaan deui mah harita nu hiji nyungkur dina pelebah sawah. Sirahna pinuh ku leutak. Nu hiji deui harita masih kana ngagoler we bari nyabakan tarang jeung pelebah gadona sabab huntuna oge rompal harita duaan. Sanggeus kitu duaanna hararudang. Aduh, anjir si Akbar itu ntut. Woi, woi. Kapiuhan itu mah, Kang. Aduh, ampun, aduh. Nebrak cerdas, cadas urang, woi. Aduh, cadas teh, ayo. Ayo, aduh, can kuat mah. Yo, tenang aja, yo. Ayo, tak motor nanti diparkir, kan. Bisa ya batur dia, aduh, ampun, ayo nyeri, nyeri, aduh. Jaga tak jama, ingkat-ingkatan, reka sisikan motor. Lentaran eta motor teh, ayo parkir di tengah jalan. Sedengkeun si kawak harita anu ditanya ku tukang ojek. Duh, Ujang. Ari Ujang guguru di mana? Di Limbangan. Di Pak Sadeli sanes. Saha Pak Mang Sadeli teh, Mang? Eta Mang Sadeli teh guru silat di dinya. Sanes, Mang. Henteu abdi mah teu guguruna naon da. Ah, manyan teu guguruna naon boga pangarti saketua hebat manisok. Henteu Mang, sumpah abdi mah teu guguru teu boga guru abdi mah. Cek si kawak nu nyanan teu bohong si kawak mah teu boga guru da. Ngan pedah sok aya ngimpi saban poe. Hampir saban peuting ngimpina teh si kawak mah. Komo lamun malam Jumaah jeung Salasa si kawak mah ngimpi teh bener-bener ngimpi. Siga anu keur diwirid ilmu lamun malam Salasa jeung malam Jumaah ngan teu pernah ngomong we si kawak mah. Tapi jeung teu nyangka si kawak mah ku guru da teu pernah diajar silat sing dina ngimpi ge. Ngan sok nuturkeun we ka jalma anu keur di latihan sorangan gitu. Antukna bekirila-bekirila si kawak ngobrol teka rasa oge geus tepi deui ka Cibatu. Cibatu geus kaliwatan harita dianteurkeun we ku si Mamang teh harita. Sanajan si kawak henteu menta oge dianteurkeun we tadi mah cenah teu mun nepi ka Cibatu cenah bensinan deui cenah.
si kawak antuk nanepi karepeun imah mang ka imah leuyu. Aduh jang tos ieu harepan mah balik deka ditu meureun mang. Mohon sih ayo ka imah heula urang dahar heula nanaon. Cek si kawak harita bari narik leungeun si mamang. Atuh si mamang rek kapaksa we harita. Init motorna ditungtun ka jero pakarangan. Pelamitra kaum dangu sadayana. Si kawak anu ngajak si mamang ka jero imah dibagiakeun harita ku bejo nu jadi indungna. Sedengkeun Mang Nardi macan datang. Har kawak ni mani peuting atuh mani kimaksakeun balik. Cek indungna bari ningali jam, tetela geus jam 9:30. Nya mah. Weuna naon di jalan? Ada bejana macan beladi tu masuk loba begal ning. Mantak bapa maneh tara balik oge, ai peuting mah. Weureun naon ieu? Cek si kawak harita. Ari ieu saha? Abdi mah tukang ojek. Nah ojek di ditu nah tuh. Apan motorna tuh ka diomean? Oh heuh nya. Poh mah teh. Bapa can balik ning. Nyaha duh kadarek balik ayeuna can bapa teh. Oh itu ning. Ketinggali harita lampu na nyorot ka imah. Tetela geningan Mang Nardi geus balik harita kana motor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek si kawak harita. Mang Nardi harita sup asup ka imah. Ketinggali daganganna masih loba Mang Nardi mah. Beda jeung budak ngora mah. Biasa we Mang Nardi mah beak masa kitu teh. Anger aya dagangna mah payu ngan pada loba keneh gitu. Mun si kawak mah justru geus teu mau dagangan kur tibah mawa sababaraha potong. Atau pak, dagangan lo pake nih pak. Oh pake nih, bapak mah biasa weh. Dimana-mana dagangan anak? Ah, ayam udah naik 5 potong nandai. Astagfirullah dim. Kunaan mana istighfar, alin ato. Alin alhamdulillah. Nya. Ah, mani balik kaya kiu mani teh. Emang kunaan gitu. Mantak bapak tara balik ke hoream lah. Kudu gelut jeng preman. Yuh, nanti ngarana teh. Rampok. Begal. Ah, da urang naon atuh? Sok eta nyakeun ka si Mamang urang naon emangnya? Cek si Mamang ari teh seuri we unggul. Mang Nardi ari teh geek diuk. Bejo nu siga parita geus nyician kopi we pangheulana harita. Si Mamang bari di monok ti dieu nya. Bade ka Cibatu puguh abi teh. Are saha dik teh di Cibatu? Nini, coba urang Cibatu ka panan abi teh. Ngan pada nikah ka urang Limbangan. Oh. Atuh mah uih ka Limbangan ayeuna teh. Ah, moal atuh da pirah kuting bayah kieu mah. Cek si Mamang ari tabulah ambelehem. Sedengkeun si kawak kur tiba nyengir we harita. Bisa rek langsung dahar atuh, Pak? Bapak lapar ye. Jeung naon dahar teh? Ah, biasa mah sok nanyakeun jeung naon aya we lah. Cek bejo harita bari imut ngegelenyo da gelis keneh bejo teh sidik-sidik teh ku Mang Nardi atuh jadi salakina si kawak harita. Mak tapi meuli ieu tah tadi naha teh di pinang panggoreng genjuk. Di Limbangan pinang nyaon ni gerede di ditu mah nya bapa ge sok meuli nya bu bisa eta kabita ku si bapa beneran aya teh. Terus saya mau jang nu deket pasarna didinya weureuh payu jeung raos di mana eta nu ti mana. Mun cepet pasar teh nu kios alit teh. Mun eta wah bener temenya Mira nya sae raos di eta mah. Eta nu icalan teh urang Bandung da teh. Kitu. Mun sok wis seminggu sekali tu ke Bandung sok sareng sareng istrina dinya teh. Kitu mun tadi ge sareng istrina da ibu-ibunya. Mun. Antukna bejo harita meni seungit ka ameu ngagoreng pinang. Paradag pinang na teh parungkil jiga na. Tangis kitu mah tuh harita berak we sararea dahar si Mamang oge dipaksa narek balik. Si Mamang tuh wanieun balik deui geus peuting teh. Mang, mendingan di dieu we nya. Sarua lah di dieu ge.
Duh, mohon jang duh, mamang rada tua nih kak, iya mah rada apa medan. Cek si mamang alasan harita, Bang Nardi haritanya kakak seri. Hahaha, lain tak apa medan, teh sio tewani di jalan meureun mangnya, ngus di dia tena naon lah. Ular goler di dia tena naon, sok loba nu ngarendong ge. Sok di dia yo, tak kuring ge sok sare di luar. Cek Mang Nardi ada mangnya, na Mang Nardi ge sok sare di luar we ngagoler harita bari teu salajut ti pilas. Si kawa kadang-kadang sok na korsi tara di kamarna ieu. Nyamang di dieu wekeun bae lah. Antukna dina peuting harita si kawa can ngobrol itu jeung ieuna, dagangan itu jeung ieuna antara si Mamang teu ieu. Isuk-isukna si Mamang harita sanggeus salat subuh langsung we ngalios indit pamitan. Titah sarapan heula ge rada beurang si Mamang. Teu daekeun darek nuju Kalimangan cenah kitu bisi katanyaan kudu jadi anak, panjung pamajikan anak kitu si Mamang. Sanggeus waktu nyerelek ke beurang si kawa kan geus sararapan harita kakara si kawa harita Mamang. Alhamdulillah Pak Abi mah tinggal aya meureng genep ping 7 potongan deui baju awewe hungkul dia tahu ge. Ah loba bisan permintaan Pak. Astagfirullahaladzim abi teh poho. Emang naon kawa? Aya nu pesan baju ka kaos. Janji teh poe ayeuna. Ya kan itu deh, ya atuh kena motor ta. Kena motor bapak weh, bapak ayah mal dagang. Tak, ayah malam salah sama bapak tera dagang. Cek Mang Nardi bari ngareret ke indungna. Neta ka pemajikan Abi Ejo. Bejo hari itu ngareret, hari itu langsung ngemaliskin banget. Nah, ting naon jika ngerti na keranan ta Mang Nardi teh. Eta Abi Ejo teh ke Mang Nardi. Malam salah sajeng Jumat teh tera dagang Mang Nardi. Hanya nyatu isuk-isuk abir ka ditu deh kelimbangan meureun rek tepungan eta nya jadi syukurnya teu jadi naon. Bawa sakalian teh baju bapak ta eta tuh. Nya mah sakalian nyalah bari ka ditu da percuma itu dagang mah diongkonya. Oh, kebenaran loba tiung-tiung darah ditu mah payu tiung mah. Bas loba ye loba santri ditu mah. Darah limbangan mah. Nya. Antukna babadamian harita si kawa kira-kira setengah 10 geus init harita. Pikeun nuju ka daerah limbangan make motor nu jadi bapak. Motor tetek jeung badag motor nate nya maksudna teh metik tapi badag gitu. Si kawak anu jangkung gagah harita make helm langsung we init nyemplung init moal pakaian segala rupa. Biasa sok disimpen di Pak Abdul cenah si kawak mah. Nyata di daerah Limbangan deket tukang ojek. Tekung sirila si kawak harita geus tepi deui ka tempat anu kamari urut tarung rurat ret si kawak teh. Nyengir we si kawak. Nu saterus tar ngegas di motorna init nyemplung init ka Limbangan. Si kawak nu tegung sirila geus nepi deui ka Limbangan, motor harita biasa we dipahapekeun dina pakarangan imah Pak Abdul. Geus nitipkeun itu jeung ieuna teragap lah si kawak teh mun balik teh sok mere ka Pak Abdul biasa we. Tama ieu teh 50, kadang-kadang aya 25. Kumaha ieuna we si kawak? Pak Abdul geus apalin deui, bapa nao kita bapa si kawak sok di dinya nyimpen motor geus langanan we kuduaan eta. Si kawak lempang harita ke tempat anu memang bisa pakai motor da aya tangga jalan teh naik ka luhur buhan sawah ditu na si kawak ngaliwatan pesantren pas di jam 12 si kawak eureun harita biasa rek milu salat. Assalamualaikum Pak Haji kabeneran keur wudu. Jang kawak mana jadi pila lagi ya kadia ayah namanya nyar sepatu bapak ke mau naon ayah nak ayah nak biasa weh Pak Haji anggoan salah rasa mah ya teh lain bagian kadia itu Pak Haji puh nah tuh ini kadia iya pak kamar itu ayah pesan anggoan kadia ayah nu pesan kaos olahraga jadi ada tepangan ayah nak gitu mudah-mudahan weh jantan gitu oh baru dak merenya di tongohnya di itu mohon puh ge ya kanggo kesebelasan olahraga bola cenah. Nya barudak biasana sok ari itu mah. Kudu sok atuh. Cek Pak Haji harita langsung we kagigir. Mohon Pak Haji, punten ah. Sok. Pak Haji harita asup ke jero masjid. Dituturkeun ku para santri nu lainna aya kana puluhan urang eta santri. Si kawak oge sarua harita salat pang tukangna si kawak teh geus kapiheulan ku para santri. Nuantukna si kawak ngalaksanakeun salat berjamaah dirinya. Sanggeus beres daganganna si kawak anu disimpen hari tadi tukangan si kawak teh jauh da sok sieun kumaha teh. Hayu barang kitu mah kasebut barang harga duit tungkul nya ge mangrupakeun bahan baju jeung sajabat.
antukna si kawak oge harita keluar. Gek diuk harita. Ah ngiringa yeuhla pa aja ye. Mangga. Di itu atuh tuh na teras itu tuh nu kamari tuh. Hayu. Cek Pa Haji nita diuk dina teras nu urut kamari teh heula si kawak diuk. Mohon Pa Haji. Si kawak nuturkeun harita bari ngajingjing buntelanana. Tanggeus nepi ka tempat anu dituju nya teh urut diuk nu kamari we biasa si kawak anu dijamu kopi. Sedengkeun anakna Pa Haji ngadenge bapana gerenang-gerenang bae ngobrol di hareup, harita ngelol tina kaca, mukakeun gordengna. Pas breh katingali si kawak anu keur pepeta ngobrol ting naon anu diobrolkeun. Kadenge Pa Haji nu ngageroan anu jadi anakna. Din, Andin. Oh, nama? Pangnyeunkeun cai yeuh. Dua we jeung bapa ya cukupinya. Andin harita sakitu kadenge keung lol heula kaluar. Ah, cai kopi ama. Cek Andin harita bari panonna mangga meletet ningali ka si kawak. Si kawak nu kebenaran ngareret harita prok diantrok harita. Si kawak tiba imut we ngagelenyu. Andin anu dibere imut ku si kawak harita. Hatena asa dagdigdug teu pararuguh. Gogolotokan pelebah angena harita. Pa Haji harita pangomong. Kalian tanya cau di dinya. Tanyakeun ka si Ambu, cau gitu. Di mana? Jeung wajit naon sok dari bawah yeuh. Tenang jang kawaknya tong ka mana-mana, tenang we di dieu lah. Nis lah yeuh. Mohon Pa Haji. Harita si kawak jeung Pa Haji ngararobrol ngaler ngidul. Borak santri nu lalaki harita ngalalar ka dinya. Mid. Ek muli baju yeuh, loba ta baju kokota. Pa Haji. Tiga dua artos, nah Pa Haji lah. Ah, maneh teh make jeung teu boga artos nasagah lah siapa ni sok-sok dikiriman meureun. Atuh baju nikat sis belel kitu ai. Bejaan barudak kitu bisa nerek barang beli kitu mumpung anu dagang yo. Cek Pa Haji harita. Eta budak santri nu duaan harita ngaraleos beureun bebeja ka ditu ka dieu. Bul atuh harita katingali budak santri teh teuing sabar urang mah awal bela laki. Nu kemari oge ayahnya tina tantri teh anu make samping we seperti biasa. Dari dinya beurak awet teh hampir marah ke samping ka asup. Andin anakna Pa Haji oge sarua make samping. Manikot teh kaluhurna katingali make baju nu kemang-kemang manikot bener. Gelis katingali. Nu kemari. Cek beurak santri harita bari ting harewos. Sugan yuk, yang mulia yuk. Andi eta tantri. Tah, bisa rek balalanya tah. Loba tiung, loba naon tah. Naon wae tete Kang. Cek tantri harita bari neuteup. Sedengkeun Andin barang ada yang aya tantri kadinya gura giru harita ninyuh kopina menikot aceret-aceretan. Hayang gura giru miheulaan ka tantri nukur meneko. Ningalian dagangan si kawak. Sepatunya kita tiung, tak kalarasan tiung, tak can dibuka pisan ya. Sararae ya mah tiungnya. Sabaraan mang tiung kieu? Ye 17.500 ta. Aya nu 12.500 aya. Kan nya kitu tah 12.500 mah kanggo gadis-gadis cantik kawas kieu mah. Kirang payus gitu. Kanggo ibu-ibu ta pantes. Cuk si kawak meni pinter pisan si kawak marayu nanti. Eta barudak anu disebut geulis teh meni keting belehem atoheun nakaranan. Sedengkeun Tan Andin harita anu jero rimawa gelas 2. Mangga yeuh Kang, kepina. Cek Andin. Oh, mohon hatur nuhun pisan. Cek si kawak bari ngareret harita pas pisan ngareret nempo ka beungeutna Andin. Andin nu kabeneran keur neuteup. Dek. Andin dag digdug teu pararuguh siga dalu eta ngadulag we dina bulan lebaran puasa. Sedangkeun Pa Haji anu tongoy we harita milihan manehna oge. Oh, ieu kolor naon ieu mah dibadag ieu. Waduh. Mohon Pa, ieu kolor teh kanggo sepuh ieu biasa nama. Cek si kawak padahal mah kolor mah jang saha we. Si kawak mah kitu mun anu meuli budak pamuda jang pamuda cenah cocok. Aya anu meuli kolot aki-aki jang aki-aki cocok. Kabaikan cocok we si kawak. Oh, ieu teh nya. Mun Pa, tah ieu kolor sae ieu. Kanggo sepuh mah tos we cocok ieu mah, Pa. Jeung si kawak harita. Barudak awewe harita nyokot kerudung hiji ewang siga nu mungkat tingaleun. Buka duit dukan teu duka pas-pasan da jelas aya ti kolot mah dibarere teh duit. Mang ieu tuh teuing sakitu ih meni mah abis nakranan.
Sabar hiji ieu geulis meserna cek sikala karita bari imut ngagelenyu. Barudak santri ari teuing harewas kana ceulina naon anu diharewas kana mah teu nyaho. Duka muji ka sikawak, duka naksir ka sikawak atawa duka ngabadamikeun harga. Tantri harita nu pang panterna harita pak ngomong bari imut ngagelenyu. Entos ya tu 12 di mana nu ieu? Ih atuh. Pan sadayana geus urang haji oge cenah kada aya untung. Nya atuh kada aya untung. Nah aya. Tanu ieu 12.000 mah lain. Mohon tanu ieu mah tapi kangon ini ieu mah tuh da. Jeung si kawa karita make jeung nyebutkeun jang nini sagala padahal mah aya budak ngora oge. Sabaraha tuh, Mang? Geus wae pamih ieu mah sabaraha hiji ieu meserna tos wae dimirahkeun jadi 15.000 gitu tah. Lumayan kan? Ah dari akang mah sukurak sekedik tara ieu lah penting mah aya untungna we tos we kitu unggul. Yang untungna pinten 10.000 ih. Kira ku teuing moal aya tos untungna 10.000 mah. Paling banter untungna 2.000 perak memang mah tuh. Jeung si kawa karita memang nyana si kawa kan teu ngabohong. Tara ngajual mahal batina teh. Tapi heuh da kuloba mah nu meuli ka jenting ieu geutnya anger we jadi untung ka si kawa. Antukna eta barudak santri awe laki meuli koko, meuli baju, meuli sarung itu jeung ieu eta kabeneran we asa ka pasar meureunan. Meniting cariplek kana itu jeung ieu. Atoh geus si kawa kanugrah we nyimpang ka dinya jaba papangeh jeung wanoja geulis anu ngaran Andin make samping. Leuh. Kaluhurna mereka kabayang wae ku si kawa jiga na manda make baju kemang-kemang anu warna ungu bajuna. Leuh. Tiungna anu kotak-kotak tiungna teh deui. Puguh we si kawa kareta kalelep di dinya. Kadang yang di Andin hari tanda ningali kopi candi inum wae ku si kawa. Mah tukang ngi dileuteu lah ieu kubujang tiis. Cek si kawa. Cek si eta Andin teh. Si kawa ngareret nya kitu di pahaji. Nya eta aduh kalah hantem yeuh. Kopi heula sok kopi heula. Si kawa karita ngareret bari mangut. Mohon aduh ditampi nya kopina tampi pisan ya. Nya sok. Kang. Cek Andin hari eta. Din. Jangan kawak dilebat atuh yuk. Aduh, apa tapi teh bade kadinya heula apa bilih ye ngantosan itu pas sares ieu tadas kirang sono abi teh teh. Teh si kawak bari meresan hiji-hiji baju anu tadi pabayatak. Ye atuh ira-ira kali-kali atuh tong dagang ka dieu ulin hungkul kitu atuh. Ah, radisina keranan tah ulin kana ieu mah teu da aing ngadon amang hungkul mah. Aya teu nanaon atuh da. Ulin kada ngajak ka Pak Haji bah ka sasa di ka Pak Haji yeuh ulin kitu atuh cek Pak Haji harita bari nyahehe seureuh sedengkeun Andin harita nu tungkul beungeut barereum lantaran jiga nama bapa nanya nyahoeun bareut manehna bogoheun ka si kawa sok atuh cauna ta eta teh aya naon eta teh di naon eta teh ieu teh naon amina teh dadar gulung sok atuh cek Andin harita bari nyodorkeun piring nu diasih ku dadar gulung harita make plastik eta dadar gulung warnana hejo si kawak nyokot hiji harita camuil lah ku si kawak di dahar heuleut sabaraha waktu si kawak ningali jam nu tetela geuningan geus beurang geus aya kana jam 1 na geus lila di dinya teh manehna aduh sanes kirang sono Pak Haji sana mina teh ieu teh abdi mah Andin oh Andin akang mah kawaknya bilih nya aya ka mana heula mah nyimpang di ka dieu atuh insyaallah nyimpang ka dieu panten mah duka tah mah ti ditu mah raosna ada ka jalan raya tuh oh nya nya tinggal ka jalan raya naik kadinya 2000 perak piranan oh mohon tah nyantos atuh kitu mah nya Pak Haji oge Teh Andin angkat teh bae nya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Andin hari tempang heulana cengkat. Seterusna suntangan ek nanti maksudnya teh nyodorkeun leungeun ngan pedah teu nepi kitu teu tepikeun teh ya mun tukah hareupeun bapana biasa we siga nu nyemah teh ya geuning diangkat deui kana dadana si kawak oge nu geus ngarti barudak ustad mah kana ditu barudak santri mah kana ditu gitu salam teh tara nepi kana leungeunna dikejatkeun sadaya ingkig besi kalap ngingkig harita sedengkeun Andin anu nangtung maku harita neuteup ka si kawak. Tong ditutup wae ai. Nah, nari ama. Ibiata panon mah disok. Dosa, ya teh.
Cik Andin hari itu jemendut. Lalu seterusnya asup ke jero ima. Sedangkan Pak Haji hari itu ketiba nyengir ningali anak. Nanu gelis jemendut gitu. Ya naon, mandi sok naon tara ribu na kerana. Cik si Ambu hari itu. Itu, si Ama. Cik Andin hari itu beri asup ke kamarnya. Ayo naon gitu Ama. Ya, ayo naon, ayo naon. Itu, mudagang. Si Haji hari tadi cengkat mung diajakan ngobrol kun jadi pemajikan anak. Ih, jelema teh. Matur ngahaja nanya teh ngadon ini tuh. Ih. Dasar cek Pak Haji. Mun teh dasar gitu sih. Cek si Ibu Haji teh. Lantaran salakina diajak ngomong kalau ngadon cengkat init ka jero ima. Sedengkeun si kawak anu kebat initna nyaetana ka warung nu kamari. Tekung Sila nepi ka warung barang ka warung hari tadi geus bener we di dagoan ku jalak barudak meuli loba nekeranan teuing sabara urang. Eh, ka mana wae, Kang? Ah, puguh abi teh di dinya di pasantren heula mete ngobrol sareng Pak Haji. Wah, bawa-bawa meureunan ka si Andin meureun nya, apel. Cek salah sa urangna beri seurin katingali gondrong harita. Keun bae atuh da Andin mah bageur tara udin ka mana-mana tah mah. Santrina ge garulis di dinya mah. Cek eta budak lalaki. Ah, nabi biasa we tukang dagang mah di mana we celena Kang. Cek si kawak memang nyana. Nyakeun bae teh naon sugan we tina dagang teh jadi daging gitu di dinya tah. Tararea ger atuh sareuri. Mang, hayang kopi mang lah. Cek si kawak. Oh nya jang mangga. Tukang dagang harita. Langsung we nyeun kopi sor dibikeun ka si kawak. Ah, ieu ngopi sadayana ya. Cek si kawak bari ngaluarkeun rokok. Simpen we. Sok beli ngaruh nyesep lah. Ah, nuhun nuhun nuhun. Cek kata budak pemuda. Oh, bari nyariaskeun kamari ieu buge. Mun kumaha tah. Kalau resan cina barudak teh dah dasar barudak cina hayang pinus cina ieu sablonanana cina ka payun-payun cina kitu. Ka pengkerna oge sami cina. Tak kawas kieu contona teh. Cek eta budak atek eta jalma bari mawa sampel contoh anu katingali parakpak nakaranan aya logo na teh rupa-rupa. Oh, gampil nu kieu mah mangga. Nyesok we hayang tos gaduh logo na teh acan. Aya logo na mah logo nu ti payun tiasa kitu nya pamedi cana kaos na we kitu ka Bandung. Ngan teu langkung akang nu penting mah pinuh we gambarna di halayun gambar naon we ngan ulah teh gambar monyet we kitu keur ieu nongkrong. Mohon ya insyaallah kumaha di pasien gambar batik atau tentu gitu. Oh, saya nu penting mah aya gambaran we pinuh entong polos kitu maksana. Oh nya siap. Jantan sabari hiji ieu teh. Pangintenan sareng ketua pemuda terus jantan 34. Tapi hoyong beres mingon payun ieu teh. Ya saya tiasa kirang gitu maksudna waktosna gitu. Insyaallah lah mingon payun mah tiasa. Ceuk si kawak harita. Coba atuh ningali ieu na. Tos dipasian nami hiji-hiji sareng nomorna ieu teh. Oh mun ngambil lah gitu mah. Ya pangawasna sakitu dah. Kamari teh terus dijanjikeun pangawasna sakitu. Biasa kirang teu teh, mun kabeh kan terus dikirangan. Aslina kan 45, anu tangan panjangna genep 5. Datangan panjangna mah mung 5 ieu teh. Nya wios. Mun tangan panjangna nya kabeh dijantenkeun 50 we. Pos we. Itu 55 tangan panjangna kamari teh. 55 yeuh 40 kitu kan kawehna 45. Jangan dikurangan 15.000 tuh kabi teh. Oh nya kumaha tuh dak. Nya kumaha alus nawe lah. Sok. Tira naon ayo urang mah. Baru dak kabe hari tadi tadi tinggalian. Beunan eta teh panitia nambar. Sakabe setuju kumaha panitia. Tapi mbak nginten dari pasihanana setengah nahulah kumahannya. Tira naon ke setengah nahulah dari pemitus kadi barangna gitu. Oh, itu nyamangga atuh kitu mah nuhun pisan. Isok atuh dak kadieu kan duit tentang ngumpulkan heula dede ya. Nah geus disiapkeun pan harga sakitu. Oh nya. Baru dak tari tang ngumpulkeun duit ditulis hiji-hiji ka manehanna supaya entong gejrog teu kitu. Sanggeus puguh mah harita baru dak. Nyiapkeun sagala rupana nu antukna. Deal yen si kawak nyeun kaos anu disublim. Waktu beuki nyerelek ka sore. Si kawak harita pamitan ke tukang warung dan ningali jam. Geus katingali jam 12:30. Tadina si kawak rek balik deui jalan teh da ka tempat
pasantren ngan pada si kawak ke daerah rek balik ti si ganu ngaheroan nu antukna si kawak oge harita balik nurungtung ka hanap nu nepina ka jalan raya. Dirinya si kawak harita nungguan elap atawa napi angkot we meureun mun aya mah ngan kebenaran dina waktu harita memang aya angkot nu ngaliwat. Jadi kolbun kol anu tukangna ngolongo di Bandung mah kan angkot disebutna dinya mah angkutan kota angkutan daerah pedesaan. Si kawak naik ke ti tukang harita. Tukang sira habis tepi mayar 2500 si kawak. 2000 mayar. Sanggeus nyokot motorna si kawak harita. Harita nyemplung ke Garut, baju geus rada orot. Nya ge teu nawar-nawarkeun bae kalah ku santri we. Si kawak oge teu ngawarkeun ka ditu ka dieu. Kamu dengan tempat baru dakwe, tadi pemuda-pemuda meureun meuli kaos ting 5 siki meureunan sararea. Antukna si kawak balik ke Garut ya teh ka Sukawening. Tapi ka Sukawening teh pas sore si kawak teh. Kalau baeureun-eureunan teh apa pagi jeung baturanna ngobrol heula sakitu lilana si kawak. Nu antukna nepi ka ka imahna teh nya eta na jam 4:30 ya. Dibagiakeun kudu jadi indungna jeung Mang Nardi. Jadi eta kawak alhamdulillah, Pak. Mengenaan gitu kawak? Nyanan kaos tanu kieu tah. Cek si kawak da mawa sampelna bari kodok harita tina tasna. Oh, bapa ge pernah da teu lah nyeun tanu karariu teh. Lain di daerah dinya di Cilampuyang bapa mah. Oh, di Cilampuyang, Pak. Nya di Cilampuyang tila aya nu ditah nyeun teh. Kitu nyeun cenah 20 gitu. Maneha ngaregakeun sabaraha? Ayo nu kieu mah da sublim, Pak. Hargana meureunan rada tarik ge. 140 bagian dieuna. Oh nya geus alus lah sakitu mah. Tapi dituna lumayan lah aya we keur saeutik-eutikeun mah. Nya bu ge. Kasahanya panya dieuna. Kasih Dika we di Antapani geura. Oh kitu. Nya kasih Dika we di Antapani jug. Engke mun ka Bandung sekalian nyimpang ka si Dika cek bapa we kitu bejakeun geus apaleun si bapa mah. Oh nya kitu mah. Sugan we tuh paling pesen deui nya. Nya saha we sugan we dimimitian ti ayeuna maneh narima anu kitu naon we hayang nyeun kaos naon ge SD naon ge sikat we geus karti mah. Cek Mang Nardi harita nyemangatan bejo mah ditarepeh we da teu ngarti naon penting mah duit we bejo mah da kitu unggul atuh. Mang Nardi jeung Bejo katut si kawak harita geus dalalahar deui. Waktu anu geus nyerelek meuki ka peuting. Lantukna Bejo pangheulana asup ka kamar. Tukung sirira Mang Nardi ngir asup ka kamar. Si kawak harita nonton TV we sorangan harita tengah imah. Lantaran memang dina waktu harita mah si kawak mecentunuh. Kalaka kolotra ka dapur si kawak harita nyeun kopi, geus puguh rek sare nyeun kopi. Si kawak kelakuan kawas gitu. Mang Nardi harita lol di kamar ningali si kawak masih kene. Anteng we harita. Antukna Mang Nardi harita keluar deui. Bejo harita. Anu ngageroan ke Mang Nardi. Rada ngarios. Hah? Cik Bejo harita. Wah si kawak masih kene can molor. Yang kan bahaya tuh. Cik pemajikan Nana harita berinya kelan karena dengan Mang Nardi. Hah? Cuk Mang Nardi ating naon atuh eta Mang Nardi jeung Bejo nang nyebutkeun ka deui sagala rupa dituna. Antukna Mang Nardi oge harita nguriling ka dapur nyeun kopi pura-pura we meureun teman-teman teu teuing daerah budak teh geus pamuda beda jeung si kawak baheula anu bedegong jeung bangor teraya di imah dieung. Ayeuna mah beda si kawak tukang usaha. Si kawak harita nu nangareret ka bapana. Tansah ini Pak. Tutunuh puguh deh bapak ge. Ah, mana yang menonton nang eta? Teu nonton nang. Ah, itu nonton nang TV di udah hurungkeun atuh. Kabeak-beak setrum. Daripada kesel atuh da, sare centunuh. Cek si kawak harita. Abi ka Bandung teh isukan, Pak. Ka Bandung isukan. Bari sakerek beli HP, Pak. Ada ai bisnis nu kieu mah pan bari bisnis kieu mah. Bari ge marentah HP duh anjir teh herap nikot. Nanyakan HP teu boga cing tadi kepaksa nyebutkeun keur di omean cing. Oh atuh kudu maksakeun meuli HP boga lain duitna. Alhamdulillah aya duit mah jang meuli HP mah. Tong nu alus-alus teuing kan loba tegalega ge meureunan di Bandung apa tegalega lain. Apalah tuh Pak. Meuli nu second dirinya. Meuli nu second mah dar geus di omean. Meuli we lah nu beuteuh Pak. Paling oge
masa barahalan beli nu biasa we mah nu mahal teuing di bawah 1 juta di bawah 2 juta we tuh kumaha maneh aya boga mah duitna aya duit malam duit lah kena dagang itu boga duit mah tuh ceuk si kawak karita mending ngeunah kene malana teh heueuh memang heueuh Mang Nardi arita ku tiba nyengiring ngadenge anakna kawas kitu aya nu bangga ka anakna tara dicarekan tara itu jeung yeuna baheula mah nepi ka si kawak di kararanggean dina tangkal cau ari tadi talian si kawak ayeuna lain si kawak jaman baheula si kawak anu tetep boga ilmu panemu jampe pamake tapi kalakuan anu memang robah drastis baheula anu dicap bangsa tukang maok baung jeung sajabana eueuh aya dina awak si kawak anu kawas kitu estoning si kawak nu ayeuna bersih teu sugan kadenge itu jeung ieu bet ulin oge kaluar tara da sapopoena ge tara di imah si kawak mah dagang we terus kaluar aman tentram urang kampung dinya si kawak oge aya mun sakali papanggih jeung jelema di dinya harita mun jumahan mun kabeneran jumahan pan si kawak mah jumah jeung eta teh Mang Nardi jeung si kawak teh tara daragang teh duana teh milih ke masjid milih jumahan ibadah di tempat si kawak poe isukanana harita kesiap-siap mau kantong letik nu diisi biasa we bangsa duit karar itu si kawak. Si kawak init ke Bandung. Isuk-isuk kene anu teu kakocap di jalana geus nepi deui ka kota Bandung nya teh ka Pasar Baru. Si kawak geus nepi ka Pasar Baru harita. Pulang cileung si kawak.